Hai guys, tonton terus channel UA ya, Urang Waru Asli. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share sebanyak-banyaknya. Karena semua itu gratis, tis, tis, tis. Jangan lupa ya, yuk nonton. Ayo bule di warung mah. Bisa dandan be ya. Nanya eleh. Bangun tidur jam 5. Langsung tap tap. Ih, tapi nak tek naonnya saingannya? Ah, tapi mus gulis ah. Bisa lah saingan mah. Oh no. Lumayan ah, sakit mah. Lipstick menor. Dempul 5 cm. Ah, saingan lah. Gulis. Eh, tapi dipikir-pikir ada saingan jeung si bule. Tapi nak lipstick aing geus beak. Bang. Bedak abis. Aduh. Ah, belanjalan. Bi. Eh, Bi, ayanan. Bi, meuli lipstick jeung budak. Naon lipstick jeung budak? Hibi jeung eta teh yeuh, jeung ieu tah, dempul teh dempul. Oh, eta mah gincu jeung bedak. Lain lipstick jeung budak. Di dieu mah aya ge jeung nyeuseuh baju, jeung nyeuseuh piring. Eta mah aya ge boga kula urut daek henteu. Heungeus teuing bae lah tukuna naon? Urut ge lumayan. Oke okay, kayaknya kayak itu mah cocok tuh lah ini burung. Seberapa duit bi? Nges lah bawa bi urut dia listrik gratis. Kanges lumayan. Nges masalah warung dia beresin tenuhun. Hai. Siti, anji ku arican hudang. Reh. Kebel ongkoh di luar negeri. Hees ngorok kene. Tadi gas ini kebel be di luar negeri. Hees ngorok, udang hees kalah hitut. Plong sister, pagi ini ai pengen sarapan spaghetti. Oh no. Hah? Sayur japati? Spaghetti. No, sayur japati. Awah di dieu mah ai ge kumis kangkung, semur jengkol jeung pais peda. Aduh, ya sudah. Ay, hari ini mau semur jengkol. Tongges, geraman dikad itu, nak balanja heulan. Oke. Meski main bedak awu gincu awu, meski main kele saing ku boleh, aduh mainnya. Oh no. Aduh, ye stok bedak ni jeng
gincu ge geus euweuh. Aduh, mayeuh. Oh, ieu euweuh, aing kana RTB lah, sugan aing nang duit. Rek, coba ya sendiri. Coba ya balalak ge ieu. Coba rada di ieu pagawena, rek. Siap-siap, Bro. Siap. Iya pegawai anu kumaha ieu dong kos kieu acak-acakan kieu ieu. Waduh, geus teu beres ieu. Coba keur rada diberesan ieu, Rek. Siap-siap, Bro. Siap. Eta mah kan jatah nemeureun kurang. Pokona mah beres lah, siap. Ah, geus aya masalah duit mah, sok aya nyokot duit mah. Coba dibikin kacarik, bikin ke kabarudaknya. Assalamualaikum, Bro. Rek. Waalaikumsalam, Teh. Oh iya, Bro. Sehat, Bro. Alhamdulillah. Sehat-sehat, Teh. Sehat. Alhamdulillah. Wih, Teh. Rokok mah eta beres? Wih, beres, Teh. Ah, cari. Beres, Teh. Lain gitu, Rok. Maksudnya mun teu beres pandinya. Sebabnya kan ada di lingkungan urang ya. Bahaya mun teu beres. Sebenarnya masyarakat pasti ngaduna ka urang kabeh. Oh no. Seru pasti masyarakat ya. Tenang, Bete. Ih, aing jar orang imah di imahnya. Beres, Bete, mah. Nges diurus eta mah ku carik. Gampang. Oke, Rek, itu mah, Rok. Tapi ngomong-ngomong ya, masyarakat loban minta jatah. Kumaha kira-kira, Rok? Tenang, Bete. Aing geus ngomong ka carik, kege waragama KBG menang jatah. Oh, geus aya kitu mah, Rok. Tapi jatah jeung urang aya teh kira-kira, Rok. Ih, atuhan RT mah geus aya jatah mah 3 bulan sakali. Atuh lain deui eta mah, Rok, Rok sorangan mah. Rek, Rek. Geus teh gariung bae teh RT tangas. Bera. Ih. Aya banser tah itu teh mah pan ngenahan ronya rek aturan dia nya Teh Pak Teh Eh Be Anon Eh Pak RT Eh Pak Jaro Pak Carik Lain Anon ya Be Ih Pak RT ngadenge laporan cantik warga Oh no laporan naon kan aya bule asup ka waru Bule saha? Ieu teh nyaho pokona mah eta si Bulena encan di salisi ban mandiri. Isolasi mandiri. Oh, maksudna eta pajaroh punten. Oh eta isolasi mandiri. Oh emang sih ganti Pak RT. Oh taksi anu kudu diganti. Tempura Pak RT mah hanya laporan doang pan ka Pak RT. Tapi cenah aya cenah laporan. Pak RT, jatah urang mana? Adi ye jeung meuli bedak jeung gincu. Agis jatah naon deui ye? Ih, Pak RT, pan ieu kebon dampakna ka imakula. Aduh, kareka aing menang jatah di jaro. Oh no. Akhirnya. Geura balik. Tur nuhun nya Pak RT. Ka jaro, pacarik teula nya. Mun mangga. Apes aing, Ro. Mente deui, Ro. Sekeu deui lah. Sejatah nage eta doang. Gampang teh mah. Oh nggak saya gitu mah Rok. Lain iya kebon bagus itu kira-kira ya di lingkungan warga kia. Wih bagus teh, bagus jasa. Pokoknya mah sip teh, bagus. Ayahnya, selamat. Ih, tapi kemarin asal nama tetak adi itu ya kurang lalu tir. Gel, siapa tanggungan di DBH? Tanggungan jalan mana kemarin tetak, nu di betak. Oh, ayahnya kak ketua hulan. Aju kumaha ya? Geus ayeuna urang ka ketua. Ayo ge. Sayo. Ketua. Woi, saha
Oh no. Hormat ketua. Ih, salah. Hai, ayo kemari tanangan jelma menang can. Bisa menang. Coba yang ngomong lu bentes, menang can. Menang, ya udah kayaknya. Oh nggak sembari nangguan muda pe, terus kan bayi pijit tanah. Budak kemana kena tadi? Di itu kena, perapatan kena. Oh nggak setengun pe, ayah budak panganahan dia. Tah, jadi. Pak. Enggak bagi encan menang setelah urutan di. Bau di kos kaki. Halo, guys, cek. Jangan lupa anak, lupa anak. Kunaon diri lupa anak. Ya anak, ya anak. Eh, kumajing. Enggak apa diuk dia anak. Kunaon diri lupa anak. Yuk, yuk. Diuk! Diuk, kan diuk! Ah, iya kunang orang tadi di handep. Kurang begitu menangan ku bunda orang di handep Jakarta. Oh no! Gas, lelukun baik, hanggau emang sia. Aduh. Nah, peningus pasti luarnya. Bogel ke belah itu. Adit ke belah itu. Ya hiji deui saha ceng rana ceng. Nami abdi mah Ahmad Maulana Ibrahim Wijaya Kusuma antar kali deras Rangkas. Galadeg. Eta ngaran apa jalan tol? Lajeng ngaran panggilanna saha? Aing ngaran panjang doang jalan tol aing panggilan naon eta? Lain. doang, Pak. Atuh lamun mah ka dapur. Kita mengarang nemi. Lawan tadi, ke dapur cina. Kalau dong buangan sia dong tai. Di bapak begi seri amat, mabok itu. Ya, ngelawan ke ketua. Ini. Weh, ya pergi ke dia ngomong na asal baik. Maning di bawah happy hirup mah. Waktu mah yang pusing, ceban pertama. Orang masih jalan mereka pusing. Ternyata ceban pertama orang mah. Nyangke mun. Terus ya, abdi tugasnya naon tadi bogel takkan ditu adit takkan ditu abdi ke naonnya si adit tadi itu si bogel keluar di oh guys aceng mah iya keliling bae tadi itu ke lemburnya tong toong sugan ayah jahe langsung laporannya oh guys keliling bae ayah nama tadi itu oke siap guys, kenapa berangkat? Yang benar kalian aja. Teruslah, ayo nunggu saya aja. Saya duluan pas jangkep, aman lembur mah. Terus tinggal ngenahnya doang ya. Senangguan iya teta. Pedagang cimol. Masih liburan di kamar ini ya. Penasaran teh ya. Oh no.
Aduh. Bak sedih baik aing. Naon awe nu dicium jing.